Goning nyaharepan poean Idul Adha pada Gang Cangkang Kupat di Lalawak Pasar Cicadas Kota Bandung beuki nebah. Najan jumlahna teu sarea nalika mapag poean Idul Fitri, salah seorang pedagang ngeceskeun sakumna Cangkang Kupat jeunanana payu dibareuli warga meh saban poena. Dua poe samemeh Idul Adha nu daragang Cangkang Kupat di Pasar Cicadas Kota Bandung beuki nebah. Salah seorang di antarana nyaeta Encun. Dirina nyieunan Cangkang Kupat bari langsung didagangkeun sanajan jumlahna henteu sarea nalika poean Idul Fitri. Sanajan kitu Cangkang Kupat daganganana teu weleh payu dibareuli meh saban poena. Dirina dagang Cangkang Kupat ti saprak poe Kemis nu anyar kaliwat turta bakal dipungkas poe Sabtu ieu. Cangkang Kupat anu payu dijual ku dirina saban poena teu kurang ti 1000 siki. Jualannya dari hari apa, Pak? Hari kemarin hari apa? Hari Kamis. Kamis ya. Dari hari Kamis. Sampai besok. Sampai besok buat jualan. Ya. Kalau dibandingkan Idul Fitri lebih banyak sekarang atau Idul Fitri, Pak? Oh, Idul Fitri. Pas Idul Fitri ya, Pak ya. Idul Fitri. Kalau Idul Fitri mah itu beda. Kalau satu orang kadang-kadang 100 biji. Kalau hari ini mah paling 50 biji. Beli. Ari janur anu dipake pikin nyen eta Cangkang Kupat daganganna teh dibawa ti Tasikmalaya. Eta Cangkang Kupat teh dijual kalawan harga 8.000 sabengkeutna. Ari sabengkeutna teh eusina 10 siki. Budi Hartati, Bandung TV.